Monyet mau gulung kelapa ya. Malah salah. Kenca ta gitu. Yang ieu nage salah yeuh. Naon ah? Yeuh ieu leuy. Mana makan nak iyo kan? Tak sok terus diceklan ya nama kuaing sok. Mana kat di itu? Cong mana kat di itu? Tungkrup kan? Kan paus, ngajaring. Yang kena mulan kena aing ngemung keur basa mah mung aing ya. Sasaguludug. Cek geu teh tuh. Soalnya kayak geus basa mah aing mung. Teritorial. Wah, bener tuh. Meh beunang. Oh iya. Kitu. Kon layan ya. Kitu anjing. Layan ya. Anjing. Bener pilih good. Kebus basuh mah halaman di Citanu pangenan. Komodo na ya. Bus basuh mah aing. Eh wada waduh nyangot teh geura cek aing. Surok aya dua-dua. Ih. Sip. Bongo. Komodo ya. Komodo.